Asin lamun ora nono ngabagus. Para sepuh, para santri sadayana, mangga urang lajengkeun hancana hikmah anu ka-57. Bismillahirrahmanirrahim. Qata'a wis mutusaken, ay mana'a mencegah, au hajaba menghijab, Allah asairina ing wong kang lumaku kabeh. Sairin ay as-salikin, lahu kadue Gusti Allah, wal wasilina lan wong kang wusul kabeh ilaihi tumeka maring Allah, an ru'yati a'malihim saking ngadeleng kadue pira-pira amale ya sairi lan wasil, wa syuhudi ahwalihim lan nyaksikeun pira-pira tingkahe sairi lan wasil. Amma saibuna anapun utawi wong kang lumaku maring Allah kabeh, sairun salihun iku fali annahum, maka karena satuhune sairun iku lam yatahaqqaqu, orang anu pernah nganyatakeun ya si sairun as-sidqa ing ngarasa bener ma Allahi sumertane Allah fiha ing dalem amal. Wa ammal wasiluna lan anapun utawi wong kang pada wusul kabeh iku fali annahu, maka karena satuhune Allah iku ghayyabahu ngagaibkeun Allah, ngalelepkeun Allah, menenggelamkan Allah hum ing wasilun bisyuhudihi kalawan nyaksikeun Allah, anha ninggalkeun ningali amal. Qata asairina lahu wal wasilina ilaihi, Allah subhanahu wa ta'ala memutuskeun pandangan sairin jeung wasilin, diputuskeun an ru'yati a'malihim tina ningali amal-amal bangsa zahirna. Jadi nu disebut sairin teh nyaeta jalma anu merintis jalan pikeun wusul ka Gusti Allah, eta sairin. Jalma anu lain sakadar ngagugurkeun kewajiban dina ibadah teh, dina hatena aya himmah anu kuat bahwa anjeunna hayang selalu bersambung jeung Allah, sehingga anjeunna nartibkeun waktu sarekna ge diatur, nartibkeun tuangna ge diatur, minimal Senin jeung Kemis mah puasa, kadang-kadang puasa sabulan full. Tah itulah sairin. Jalma anu nartibkeun waktuna, nartibkeun wiridanana, bahkan kana napas-napasna diatur supaya hurujuha wa duhuluha ma'a dzikrillah, keluarna napas, asupna napas beserta mengingat Allah subhanahu wa ta'ala. Nah itulah sairun. Jadi sairun teh atawa salikun jalma anu ngabogaan himmah nu kuat, lain sakadar ngagugurkeun kewajiban, tapi anjeunna hayang bersambung jeung Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan santri KB termasuk golongan sairun, orang-orang yang sedang berjalan menuju Allah subhanahu wa ta'ala. Istilah lain salikun. Adapun wasilun adalah jalma nu geus bersambung ka Allah. Para wali-wali anu geus bersambung ka Allah, ahlul ma'rifat, disebutna teh wasilun, orang yang telah nyampe. Jalma anu hatena, pikiranana, rasana geus tenggelam dina lautan musyahadah. Ningali naon bae geus Allah bae, gerak naon bae ge Allah lah pelakuna. Nah itulah wasilun. Qata as-sairina lahu wal wasilina ilaihi, Allah memutus pandangan sairin sareng wasilin an ru'yati a'malihim
tina ningali amal-amal zahirna. Jadi jalma nu marifat mah atawa jalma anu keur suluk eta teu pernah ningali amal-amal zahirna. Hartina amalna teh teu dibanggakeun. Teu ujub ku amalna. Teu ngarasa asa urang panggetolna. Teu ngarasa asa urang pangrajina. Teu ngarasa urang asa panghebatna. Henteu. Bahkan eta perasaan-perasaan seperti itu, pandangan-pandangan seperti itu bagi sairin apalagi wasilin diputus ku Allah. Geus teu aya bae perasaan seperti itu tuh. Teu ngarasa peuingna lamun teh mah geus beres salat teh geus teu dibanggakeun. Lamun teh mah beres syidqo teh geus teu diinget-inget. Nah, eta adalah sairin wasilin. Pagaweana seperti itu. Wa syuhudi ahwalihim sareng pandangan sairin sareng wasilin ku Allah diputus tina menyaksikan ahwalna. Ahwal itu adalah keadaan bangsa hate. Jadi wasilin mah geus teu merhatikeun kahayangna. Wasilin geus teu ngabogaan ikhtiar. Wasilin eta teu ngabogaan pilihan. Masa depan dipasrahkan karena takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Wasilin geus teu mikiran isu kurang kudu kumaha dahar jeung naon henteu. Wasilin aya bae dahar eueuh ya sabar. Wasilin urang mah kan dirancang bener teh. Urang mah dirancang sok urang lamun jarah urang jarah ka Cirebon ke makan pertama di Cirebon geus dirancang. Urang di imah lagi geus nyimbel endog hayam tempe hate-hate kabeh dibawa. Padahal mah teu kana gitu teh. Engke di Cirebon urang ka mana deui ka Panjalu. Eta teh da kapentingan di Panjalu teh. Tangke urang makan kaduana ke di rest area. Tah. Dirancang urang. Santri be anu teu boga naon kan ngarancang. Besok makan dengan kangkung, tiba kangkung dirancang. Besok deui dengan genjer, besok deui dengan tutut. Wah dirancang. Salah-salah nu can diunduran geus kabayang kan ku santri. Nah itu orang yang belum sampai. Lamun wasilin zaman geus nyampe anjeunna sadar masa lalu tidak bisa diubah. Masa lalu tidak bisa diulang, masa depan tidak bisa diubah karena geus aya dina rancangan Allah. Teu boga ikhtiar anjeunna geus kumaha Allah bae. Eta wasilin. Anjeunna geus teu ningali ahwal keadaanna, hatena ahwal hatena teu ningali. Hayang aya geus kumaha Gusti bae. Nah sairin oge seperti itu. Hampir mirip-mirip jeung wasilin. Jalma anu keur nyambah jalan marifat ka Allah sanajan candugi ka Allah hampir mirip-mirip jeung wasilin. Anjeunna ge kadang henteu memikirkan masa depan gitu. Kosman Agung diem santri lamun geus diem masyaallah ciri eta santri geus wauh ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan aya peribahasa inna pisumti la'umqad la yashrohul kalam. Sesungguhnya dalam diam itu ada kedalaman yang tidak bisa diuraikan dengan kata-kata. Kan gitu. Diam, masya Allah. Diamnya seorang gadis ketika ditanya, Neng mau nggak menikah dengan dia? Diam itu ada kedalaman yang tidak bisa diuraikan dengan kata-kata. Lamun diuraikan teh kalah teu pantes. Mau banget ulah minggu hareup ayeuna kan gitu. Masya Allah. Nah itulah sairun jeung wasilun. Anjeunna geus teu ngabogaan pandangan tentang amal-amal zahir jeung geus teu ngabogaan pandangan tentang kahayangna, ikhtiarna. Kabeh nu dipandang hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngan beda, ari sairun mah jeung wasilun beda tentunya.
Bedana kumaha? Amma sairuna napon ari jalma anu keur mapai jalan lempang menuju usul ka Allah. Kumaha lempang menuju usul ka Allah teh? Nyaeta kunartibkeun waktu. Waktu teh ditartibkeun, nartibkeun wirid. Tiap ba'da zuhur, tiap ba'da asar, tiap ba'da maghrib, ba'da isya, ba'da subuh wiridna sakieu sakieu sakieu. Hari maghrib mah tereh, da urang buru-buru ngaji berarti di wiridna sakieu. Subuh ge tereh, da urang buru-buru ngaji berarti wiridna sakieu. Isya mah lila wirid sampai jam 11 malam. Ditartib wirid teh, beres wirid langsung kan ngisi-ngisi diatur. Gitu sairit maka ngising-ngising diatur untuk sembarangan. Gaduh guru Abah Haji Qasim Tangerang eta miceuna sapoe sekali khusus jam 6 pagi. Asal jam 6 miceun sakitu we diceun. Lamun jam 6 jam 5 henteu teu miceun wirid. Geus berai mata poe taat miceun. Beres miceun wiridan deui nepikeun ka duha, salat duha, beres salat duha taat sare. Udang jam 8 takol-kokol ngajar ngaji. Nyampe jam 10, jam 10 istirahat tuang bahasa urang lamun di Tangerang mah daang. Ya daang jang daang. Eta daang teh geus sopan banget. Asok ditawaran ku Pak Haji. Diwarang ka bumi sugan terek naon jang urang daang jeung urang. Daang teh lamun ceuk urang mah emam. Eta diatur waktu teh nepikeun ka jam 10:30 beres tuang wiridan sakedeuk tuluy koelulah jam 11 sare sakedeuk koelulah teh. Jadi jam 11 teh sare, hudang-hudang jam 12 tang salat zuhur. Diatur lain koelulah tiburang sarena sadae nah hudangna jam 2:30. Eta mah lain koelulah pingsan gitu. Diatur nah sairin seperti gitu. Zuhur sholat berjamaah, beres sholat wirid masing-masing ke jam 2 ngaji. Wiridnya 2 jam. Jam 2 ngaji nyampe dur asar. Asar berjamaah, tuluy wiridan deui sampai 4:30 ngaji deui nyampe ka maghrib. Dur maghrib sholat deui, wiridan deui. Dur isya karak ngaji deui sampai jam 8:30. Jam 8:30 karak makan disebut nate asya makan malam. Asya makan malam. Ieu mah asya ongkoh makan malam, maghrib ongkoh. Tuh. Nah eta sairin jadi waktu dahar oge diatur, waktu micin ge diatur, waktu mandi ge diatur. Mandi tong kalilaan deui. Tong katerehan teuing mandi tereh teuing 2 gayung mandi atuh awak bararudu mandi 2 gayung mah awak budug sabun ge henteu bersih. Aya peribahasa santri cenah lamun can budug can jadi santri mitos eta. Atuh ari rapih mah insyaallah moal budug da si Abdul Qadir gitu budug. Eta di mana keterangan santri budug-budug? Ya sing rapi tong lila teuing tapi mandi naon sababna sababnya waktu lamun dipake mandi lila teuing akhirna kelewat eta waktu. Bahkan diantara sairin ulama aya anu barang daharna rotina dibubukeun henteu roti gede henteu dibubukeun roti dibubukeun lamun urang masuk ngadahar kacang gitu tuan bubukun ampe tereh dibubur. Ditanya aku rencang-rencangna kunaon anjeun nuang rotina nu bubuk bae lamun cara dahar teh mah kunaon anjeun mah daharna bubur bae henteu dahar sangu heuras. Jawabna kumaha? Perhatikan pelajaran ya. Sabab ku kuring dihitung lamun ngadahar roti henteu dibubukeun waktuna rada lambat. Pas dibubukeun ternyata waktuna cepet. Eta selangna teh ukuran bisa maca la ilaha illallah 100 kali nyaah. Masya Allah. Coba lamun mungkin seret-seret anggus langsung la ilaha illallah 100 kali urang geus menang 100 kali nu dahar roti heuras mah encan. Jadi kadahar-dahar diperhatikeun. Ieu mah nyemil nyisil kacang mah disalila-lila.
aturan dipakai zikir nyuhil lagi lillah. Nah eta lain sairin. Sairin atau salikin jalma anu bener-bener merhatikeun waktu supaya waktu tong tertinggal, tong terbuang kabeh diisi ku eling ka Allah Subhanahu wa taala. Urang makan dibalik urang mah lamun nempo HP 2 jam kuat, bener tuh? Lamun nempo TV 2 jam kuat, lamun ngobrol ngariung jeung bapak-bapak yang ibu-ibu di balai 2 jam kuat, tapi manakiban 2 jam kagak kuat. Nah sababna sabab teu aya himmah pikeun bersambung jeung Allah Subhanahu wa taala. Tujuanana teu puguh arah, tujuanana teu jelas, sehingga hirupna remong-remong teu jelas langkah. Nah sairin atau salikin sanajan anjeunna geus diputus pandanganna tina ningali amal jeung ahwal eta beda jeung wasili. Kumaha bedana? Amman sairuna anapun hari jalma anu eukeun nyuluh nambah jalan ma'rifat. Pali annahum maka karana salarasna sairun eta lam yatahaqqaqu teu nganyatakeun sairun asid kok kana bener ma'allahi beserta Allah fi hadina amal. Jadi sairin mah pangna teu ningali amal teh karena anjeunna encan merasa tahakkuk bener dina amal. Jadi ngarasa amal eta jelek, ngarasa amal teh masih kene tercampur ria, ngarasa amal teh masih kene tercampur ujub, ngarasa amal can sempurna. Eta sairin mata teu ditingali, teu dibanggakeun maksudna. Naon sababna teu dibanggakeun? Jelek, gitu. Jadi sairin jalma nu keur ngambah jalan ma'rifat ka Allah eta daek teu daek kudu melihat sakabeh amalna masih jelek, belum sempurna, sehingga teu ditingali. Maksudna teu dibangga-banggakeun. Urang mawa baju hadiah ke raja ngan bajuna sararoek, bangga teu urang mawa baju sararoek jeung hadiah ke raja? Teu bangga. Sairin atau salikin mawa amal ka Allah. Anjeunna datang ka Allah dengan amal-amal, bacaan Quran, sholawat, zikir. Tapi anjeunna memandang amal eta masih jelek. Kira-kira pede teh? Henteu dicileuk amalna. Jadi sairin teu ningali amalna lain pedah anjeunna geus tenggelam dina lautan musyahadah lain, tetapi anjeunna maksakeun dirina supaya memandang amalna masih jelek. Arah tong ria. Ketika santri geus bisa wirid maca Fatihah 1000 unggal peuting tong bakal diri. Naon sababna? Sabab Syekh Abu Madian Al-Maghribi mah unggal poe maca Quran 70.000 kali tamat. Ayo berat. Era tuh urang kira-kira kabandingkeunana. Masya Allah. Ketika santri unggal penting bisa sholat 200 rakaat, sabab cek guru cenah lamun santri bisa sholat 200 rakaat unggal penting selama 40 hari 40 malam, tuluy pikiranna fokus hanya merasakan bahwa nang Allah ieu kabeh teh. Geus teu pikiranna naon, maka anjeunna bakal dibuka ku Allah. Pertama, pintu pertama kawalian anjeunna bakal bisa ningali tembus mandang. Nu aya di Mekah katempo, nu aya di mana bae katempo. Bahkan bisa toyul ardi hayang ka Mekah seret nepi sekaligus. Urang dibere bisa seperti itu. Nah, ketika urang dibere bisa seperti itu, maka urang memandangna kana lebih tinggi deui. Kana lebih tinggi deui. Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari mah bisa jadi 70 awak naon. Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari eta bisa jadi 70 atau beureun urang lain bandingkeun. Masyaallah. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani salat unggal penting 1000 rakaat. Kadang-kadang lamun mantas tiap sarakaatna maca kulo, eta tiap sarakaatna maca kuluna 100. Coba geura bayangkeun. Urang boro-boro salat 1000 rakaat. 10 rakaat dengan tiap rakaat maca kulo 100. Anggeus mah
sebokan. Wah anggeus urang. Sabab alamna beda urang mah. Aya di alam nasut, ya. Aya di alam zohir, selalu memikirkan asbab, ya. Katalian ku asbab. Sehingga orang mau bisa seperti si Abdul Qadir. Berarti leutik kene urang. Tibang katarang bisa maca Fatihah 10.000 mah leutik. Masya Allah. Ta eta sairin mah kudu diarahkeun heula ku guru, diarahkeun heula ku guru bahwa anjeun tong memandang amal anjeun itu amalan yang terbaik. Amal anjeun eta masih jelek, amal anjeun eta masih di bawah, yang lain mah amalanna geus pada tinggi. Maksudna lain supaya orang ulah arasa bener, orang kudu merasa bahwa ya amalan geus bener, geus halus sehingga orang dawam. Tetapi ieu amalan belum seberapa sehingga ulah dibanggakeun, akhirna teu ditingali. Nah itulah maksud koto as-sairina lahu. Jadi sairin atau salikin zaman ukur menempuh jalan ma'rifat anjeunna teu memandang amal. Naon sababna teu dipandang? Ya amalan jelek rek naon dipandang, rek naon dibangga-banggakeun. Nah itulah pandangan sairin. Amalna teu dipandang. Tuluy naon deui wa an syuhudi ahwalihim. Sairin teu bisa ningali ahwalna. Sanes teu bisa diputus tina ningali ahwalna. Maksudna sairin ieu jalma nu keur ngambah jalan makrifat ka Allah, anjeunna ningali kana ahwal hatena eta curiga terus. Lamun teh mah urang hayang naon bae dicuriga heula. Ieu niatna karena Allah panteu. Tah, urang hayang nyieun naon? Ngabangun masjid. Ieu hayang ngabangun masjid niatna karena Allah panteu. Sabab henteu kabeh pagawean hade eta niatna karena Allah. Buat teuing hayang disebut hebat ngabangun masjid embung dibantuan. Buat teuing hayang disebut hebat. Di Cilamaya aya Pak. Ya, cek Baju Umar aya aki-aki ngabangun masjid sorangan. Sorangan embung dibantuan. Beres anggeus anakna diliungkeun. Ayo geura ka masjid. Siang timbang karek salat. Aing mah komo ngabangun. Manehna mah teu ka masjid. Sabab geus ngabangun cukup. Ayo ka masyarakat dikumpulkan ayo geura ka masjid. Siang timbang karek salat. Aing ngabangun. Nah, jadi ketika arek nyieun kahadian bae ge, jalma anu keur menitis jalan merintis menuju usul ka Allah mah curiga bae. Jadi henteu ningali kana ahwal eta selalu baik henteu. Kadang-kadang orang nyieun kahadian eta terselip aya keburukan dicuriga terus sehingga diistihoroh deui. Santri rek nikah alus teu. Atuh halus nikah mah. Ngan eta urang tepat henteu waktuna. Kitab geus bisa kabeh, fikihna, tauhidna, tasawufna bahkan geus diamalkeun. Berarti urang geus mapan ya. Tuluy umur urang geus mahi, keadaan mendukung, awewena aya. Atuh nikah sih naon hesena. Tapi tetep dicuriga eta hate. Buah-buah ieu nikah teh karena hawa nafsu. Dicuriga. Makana santri mah kawinna ulah jeung nu geulis, ulah karena hawa nafsu, jeung nu goreng bae. Ambe nyaman dakwah ka mana-mana ge henteu melah, ari boga pamajikannya hideung, nya buntet kitu, henteu melah. Boro-boro di jero ieu mah sanajan cicing di luar ge boro-boro jelema, reungit ge moal dekeun nyaon. Tenang dakwah ka mana-mana teh tenang. Itu kene santriat nikah teh ulah aja ngaku kasen jeung nu goreng bae. Insyaallah moal dicantum. Sabab lakuna jeung urang dong. Jadi kita sairin mah selalu mencurigai keinginan hatina sairin mah. Ya. Jadi teu kabeh pagawean hade eta niatna hade kadang-kadang terselip keburukan dicuriga. Masya Allah. Eta sairin pandangan. Diulang, sairin teu menatap amalna naon sababna? Sabab anjeunna memandang amalna masih jelek sehingga teu
gajeun. Sairin teu memandang ahwala maksudna anjeunna teu memandang ahwala eta baik. Dicuriga terus. Buah-buah aya hawa nafsu anu tersembunyi. Subhanallah. Wa amal wasiluna adapun ari wasilun jalma anu geus bersambung ka Gusti Allah. Jalma anu geus ma'rifatullah. Fali annahu maka karena salaresna Allah eta ghayyabahum geus menenggelamkan Allah ka wasilun bisyuhudihi kana musyahadah ka Allah anha kana ningali amal. Jadi wasilun beda jeung sairun. Anjeunna teu ningali amal lain beda amal eta jelek. Anjeunna geus teu merhatikeun amal jelek jeung amal bagus. Tetapi anjeunna geus tenggelam dina lautan musyahadah. Maksudna anjeunna geus teu ngarasa amal. Mun ditanya teh apa wasilun mah, eta amang hebat amat bisa salat 1000 rakaat unggal malam. Bali tiap rakaatna maca kulhu 100 kali. Kumaha sih carana abdi hayang bisa kitu? Maka jawabanana ku Allah. Jadi geus teu ngarasa bisa. Dengan rasa boga daya, karena urang mah jawab makan ge turutan aman, daharna kurangan, kurang kan gitu. Henteu manehna mah salatna na Allah, wuduna na Allah, wiridna na Allah, geus teu ngarasa boga baga, ya tenggelam dina lautan musyahadah. Anjeunna ngarasa napasna ge nang Allah, da memang faktana napasna ku Gusti Allah. Jantungna didetakeun ku Allah sehingga darahna mengalir. Anjeunna sadar wasilun. Sadar da memang faktana kitu, jantung urang berdetak teh lain ku urang tapi ku Gusti Allah. Faktana seperti kitu. Eta wasilun, jaman geus nyambung, kasadaranana geus sehat. Anjeunna sadar darahna mengalir karena jantungna didetakkeun ku Gusti Allah. Anjeunna sadar bisa ngambus jeung narik nafas karena jantungna didetakkeun ku Allah. Dalamun jantungna ku Allah diprekeun mah tangtu moal bisa nafas. Beres teh? Sadar berarti hirupna dihirupkeun ku Gusti Allah. Anjeunna mah duduk manis. Tuluy anjeunna sadar kahayangna ge diatur ku Gusti Allah. Sabab naon anu bakal terjadi di masa depan eta kabeh geus dikonsep ku takdir Allah Subhanahu wa taala. Cek Allah hideung nu terjadi, cek Allah putih-putih nu terjadi. Urang kumaha? Ya urang mengikuti naon anu geus ditentukeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nah wasilun mah tenggelam di dinya. Sehingga anjeunna teu ningali amal baik, teu ningali amal buruk. Wasilun tah geus hebat eta. Ketika anjeunna berbuat amal sebagus apapun amal teu diaku. Teu diaku. Teu diaku eta wasilun. Tuluy anjeunna teu ningali ahwalna, anjeunna teu ningali hatena, anjeunna teu ngabogaan pilihanna dipasrahkeun bae ka Gusti Allah. Ieu kajadian Syekh Abil Hasan Asyadzili ketika teu damang. Dararatanglah para ulama di tiap daerah, di tiap kampung, bahkan di tiap negara ulama-ulama dararatan ka Syekh Abil Hasan. Bahkan aya lingkungan ulama khusus rek ngadoakeun Syekh Abil Hasan Asyadzili. Celenggeng salah seorang ulama mewakili ulama-ulama lainnya ya Syekh Abil Hasan Asyadzili sok atuh geura menta ka ulama-ulama nu sakieu seuleuhna geus ngayu. Supaya kabeh ngadararoakeun supaya antum sehat. Kumaha sanggam Syekh Abil Hasan Asyadzili? Kaula keur aya dina rana teu boga pilihan. Kumaha Allah bae? Ceuk Allah sehat, alhamdulillah. Ceuk Allah geuning khair, inilah yang terbaik. Kumaha Allah bae? Ayeuna aranjeun datang ka dieu niat silaturahmi eta ge ku Allah, alhamdulillah. Tuluy ku aranjeun didoakeun supaya sehat, alhamdulillah. Eta kabeh karena Allah, kaula teu boga pilihan. Nah itu Syekh Abil Hasan Asyadzili. Tapi kade santri tong gagal paham. Ya. Kade santri tong gagal paham. Eta mah golongan wasilin. Ari urang mah
paling kakarak salikin. Nah salikin mah kudu maksakeun pikiran orang fokus terus, hati orang fokus terus bahwa orang tadi tong ngarasa amal orang eta geus paling sempurna. Sabab lamun dibandingkeun jeung nu saja amalan orang, masya Allah jelek banget. Kadang-kadang orang kusabab jadi salikin, waktu diatur, wiridan diatur, napasnya diatur, orang kadang geus asa bersih. Kadang aya hiji waktu orang ngerasa bahwa aing wali, kadang gitu. Kadang gitu. Ketika orang tenggelam, ya, pikiran jeung rasa orang disalaras dan kabeh nang Allah, kabeh ku Allah. Orang lempang di kebon. Eta kadang orang sok nincek jukut ngangkat. Jukut dicek orang untuk penyek. Kadang masuk gitu. Tah, gelecokin hati di. Aing wali meureunna ge. Tong gitu. Ujung-ujung aku wali sorangan. Kayak di BA ku si Abdul Qadir Al Jailani di candi BA apa berarti encan jadi naon? Nah, amprok kan yang si Abdul Qadir. Lamun can amprok berarti orang kakarak salikin, kakarak sekolah. Encan jadi profesor, sekolah kakarak SMP ngaku profesor. Nah gitu ya. Jadi orang kakarak salikin mah kudu memandang amalna eta masih buruk, hatena eta masih buruk. Sanajan orang niatan baik kudu dicuriga. Buah-buah dina niatan baik eta aya terselip niatan-niatan anu goreng. Eta urang mah kitu bae terus. Ai sholat wajib ngaji manakiban tiap minggu eta mah teu kudu dikoreksi deui. Urang mah moal manakiban deui kunaon bisiria. Ulah kade gagal paham. Eta mah ya jalankeun aktivitas anu memang ku urang dirutinkeun tiap minggu jalankeun. Acan urang bisiria atuh ulah ria. Tetep jalankeun. Para sepuh, para santri sadayana, nah itulah gambaran sairin atau salikin sareng wasilin. Keduana teu memandang amal zohir jeung teu memandang hate, hanya memandang Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngan aya bedana. Ari sairin teu memandang amal, maksudna teu ngabanggakeun amal karena anjeunna merasa amalna masih jelek. Adapun wasilin teu memandang amal, lain pedah amal jelek, lain pedah amalna bagus, anjeunna geus teu merasa melakukan sesuatu, kabeh Allah lah pelakuna. Dimulai wudu sampai nangtung sholat, sampai pertengahan sholat, sampai akhir sholat, diteruskeun ku wirid, anjeunna merasa Allah lah pelakuna. Lain sakadar Allah nu mere taufik bikin kekuatan, tapi Allah lah nu meliputi sakabeh pagaweanana. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menciptakan kalian dan apapun yang kalian perbuat. Itulah wasilin. Wallahu a'lam. Sampai acan doa. Halo. Sampai acan Doa, iya. Tadi tos kata kita aja. Insyaallah aya rencana Pemberangkatan ziarah ka wali-wali Allah di tanah Pasundan, tanah Jawa nya. Orang kan Jawa Barat. anu diziarahanna pertama nyaeta Syekh Haji Abdul Muhyi Pamijahan. Aya mah tertulisnya rutena mah Pertama Cirebon, Wali Songo salah sahijina teh nyaeta Syekh Syarif gitu ya. ya. Urang kunaon jarah ka Wali Songo. Wali Songo jelas kawalianana. Wali Songo jelas perjuanganana. Urang Islam asbab perjuangan Wali Songo. Ieu Wali Songo lain jelema kos urang. Beda banget. Kumaha bedana? Ieu Jawa baheulana Hindu Buddha. Datanglah Wali Songo. Dengan pergerakan Wali Songo 90% orang Indonesia Muslim. Sesana tinggal 10%. Hebat tuh Wali Songo. Hebat banget.
urang bisa teu ngaislamkeun 10% deui. Boro-boro ngaislamkeun 10% deui. Anu 90% ge urang supaya lebih baik teu bisa. Bener teu? Masalah teu bisa lah. Kadang-kadang eueuh gawe jeung babaturan perebut berkat silih senggol. Nauzubillah min. Nah itulah orang mah benar-benar jelek lah, orang mah sairin tadi teh. Nah, ya. Jadi wali songo eta memang sangat luar biasa, sangat istimewa. Anu ku Allah didatangkeun ti Guzara, ti Hindia, didatangkeun ku Allah ka dieu nya. Aya nu ti Turki, wali songo eta. Aya nu ti Turki, Syekh Subakir di Turki, ya. Syekh Puro, eta ge di Turki kan can termasuk pergerakan wali songo sebelum wali songo. Gitu. Ya, ada Syekh Bentong di daerah Maghribi. Syekh Bentong teh ngaranna mah Syekh Daruqutni. Itu sabab orang Jawa hesieun ngomong Syekh Daruqutni nyebut nanti jadi Syekh Darqum. Kurang ngeunaheun jadi Syekh Darugem. Makanya di makam Syekh Daruqutni ngaranna Mbah Darugem. Lain Darugem, Daruqutni. Ya, cicingna di Pulau Masjid hesieun jadi Pulau Masjid. Musola ke pan hese nyebut musola jadi we tajung, beda nganajung beureun ngajugruk. Nah, eta wali songo eta ngaislamkeun 90% tanah Jawa. Nah, urang bersyukur karena eta. Jadi zarah anu dumuk urang. Anu dumuk kawalianana kasohor kamasur makamna itulah makamna. Gitu. Salajengna ti Syekh Syarif Hidayatullah urang ka Syekh Zatul Kahfi Gunung Sembung tah di luhur. Oh indah ayeuna mah eta bioda. Ya. Ti makam Syekh Zatul Kahfi teh eta laut katingali sagana. Katingali nu moe laut teh katingali. Makamna dibangun. Ya. Insyaallah mudah-mudahan orang biasa ziarah kadinya niatna lillahi ta'ala lil mahabbah karena cinta ka para wali. Tuluy tidinya urang engke meluncur deui ka Panjalu ya, Syekh Haji Abdul Iman Panjalu. Paling nyampe Panjalu maghrib atau jam 7 atau bisa jadi jam 5 sore tergantung cepetna urang di Cirebon. Tati Panjalu ke meluncur deui ka Pamijahan, Syekh Haji Abdul Muhi Pamijahan. Syekh Haji Abdul Muhi teh muridna Syekh Zainuddin Al-Malibari pengarang kitab Fathul Mu'in. Muridkeun Syekh Haji Abdul Muhi nyaeta muridna Syekh Hasan Mustofa. Tuluy Syekh Hasan Mustofa gaduh murid Mama Sujani atau Mama Buddha. Mama Buddha gaduh murid Mama Ajengan Kurtubi. Mama Ajengan Kurtubi gaduh murid di antarana Abah Haji Qasim Tanggerang. Nyampe. Berarti urang jarak ka guru urang tah asli. Gitu. Tangke ti Pamijahan urang bari uih jarah deui ka Syekh Ja'far Shodiq. Syekh Ja'far Shodiq eta babaturan Syekh Abdul Muhi cuman anjeunna ijazah torekat di Syekh Haji Abdul Muhi. Torekatna nyaeta torekat mu'tabarah. Torekat mu'tabarah wiridna Fatihah jeung sholawat kamilah. Kan Fatihahna lain Fatihah dibaca nguruduk aya wirid. Nah, saha santri Syekh Abdul Muhi anu bolak-balik bae ka Syekh Ja'far Shodiq? Syekh Hasan Mustofa. Syekh Abdul Muhi ngetes Syekh Ja'far Shodiq. Cek Syekh Abdul Muhi, wahai Hasan, bawa ya bakak hayang aditu. Ja'far Shodiq ayeuna tamat puasana 40 poe. Dibawalah bakak hayang ka mana? Ka Garut ki Tasik, tupak kuda. Tereh sabab tupak kudana make ilmu lain kos urang. Cepet. Barang menit merenang nepi kan ini. Dibikeun tabakaka ieu ti Syekh Haji Abdul Muhi. Tuluy cek Syekh Ja'far Shodiq, hai Hasan Mustofa ulama kawi hayu urang buka bebarengan. Dahar bareng. Beres dahar bareng eta tulang hayam dikumpulkeun ku Syekh Ja'far Shodiq. Begitu dikumpulkan bismillahirrahmanirrahim ditiup tulang hayam nyararamu hirup jadi hayam. Nah
Nah, cek saja Pak Sodik, wahai Hasan Mustafa, bawa ya hayam kasih Haji Abdul Muhyin. Nuhun gitu, daging hayamna lecak. Masya Allah. Jadi saya Hasan Mustafa, di saya Abdul Muhyin mau bakar hayam, di saya Jafar Sodik mau ada hayam hiru. Baru setengah perjalanan saya bilang, kok segitu gitu. Nah akhirnya saya Hasan Mustafa kabita hayang ngalap ilmu seperti itu, diajarlah di Syekh Haji Abdul Muhyin Pamujahan. Itulah ulama-ulama bahula hebat-hebat. Kurang lamun boga ilmu kos itu, waduh boga hayam hiji ge awet. Taeta ulama-ulama nu urang bade bicaraan, mudah-mudahan awak orang sehat, mudah-mudahan aya rezekina. Nu penting mah niatna heula. Niat didorong kumaha ba urang cinta teh ka para wali. Sok niatkeun. Oh cenah bisi teu boga duit, tong ngomong bisi teu boga duit, jadi lagi emang teu boga. Tuh, ngomong bae teu boga, kan urang niat. Niat ku niat urang usahakeun. Dulur anak baraya tatangga mangga aja daftar ti ayeuna moal maka ditulis nu can daftar mah. Daftarna nyaeta 50.000. Katarak ditulis, anu geus asup daftaran 50.000 ditulis. Nu ngomong doang mah mau ditulis. Nah, daftaran 50.000, ongkosna 300.000. Murah banget. Lamun sorangan mang cali duit 300.000 ka Cirebon, ka Panjalu, ka Pamijahan, moal mahi. Jabat capek turun naik. Ya, murah banget. Moal dipenta deui ongkos mobil mah. Eta geus mahi sakitu. Bahkan merek kuncen ge geus teu mikiran urusan panitia oke. Nah, ke numpak perahu mah mayar deui. Ya. Cenah mung mayar ojay. Mung mayar ngojay. Hari gini gak mau bayar. Mau ojay mau bayar. Tak gitu. Kamari mah adola supaya ditentukan ayeuna ongkos perahu. Henteu terang. Sabab gunta ganti perahuna. Tur mimiti mah nu sabeus cukup 2 perahu. Saperahu 300.000, 2 perahu 500.000 mimiti tah. Kunaon ka dieu aku jadi 4 perahu, perahuna ngaleutikan. Tuh, atuh 4 perahu urang bingung. Nah, ayeuna urang teu nyaho perahuna model kumaha, ke teu perahu jadi soang deui. Kan aya perahu soang opatan-opatan. Aturiku panitia lamun menta aya 10.000. Kumaha kewe di ditu perahu mah ya. Tah kitu. Penting urang niat-niat ayeuna tuluy ngadoa. Sabab duit di alam dunia kabeh nu saha? Nu Allah yakin? Ayeuna pare dipelak di taneuh saha? Disiramna ku cai saha? Nu ngajadikeunana saha? Nepikeun ka jadi beas eta pare nu saha? Atuh duitna ge nu lain triliunan deui geus moal kahitung duit Allah di alam dunia nu Allah kabeh. Urang minta ka Allah tengah peuting ta salat. Ya Allah ya Rob, kabeh taneuh nu Gusti, kabeh sawah nu Gusti, kabeh rezeki nu Gusti, duit Gusti loba, abdi minta 1 miliar we. Cek malaikat jeung jara minta 1 miliar, blow on sudah. Atuh anu sakirana pas bae. Tibang jeung jara minta 1 miliar, minta 1 juta ge mah. Itu kan orang di ditu hayang sedekah unggal kuncen 1 juta, berarti lamun 7 kunten 7 juta. Santri minta 10 juta, mungkin itu terjadi. Kecil bagi Allah. Sok ngadoa ti aya.